Allah Subhanahu wa taala ngadawu a'udzubillahi minasyaitonir rajim khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adzabun alim. Wa timal rahimakumullah, ayat ieu tetiasa dipahami mandiri. Jadi ayat ke-7 itu nyambung sama ayat ke-6 nerangkeun tentang orang kafir. Pami dihartoskeun ayat ieu mandiri, engke janten kesimpulanana orang-orang kafir itu memang ditutup ditakdirkeun kafir ku Allah. Nah, da khatamallahu ala qulubihim. Allah nutup kana hati-hati jeung pangdangu manehanana. Bahkan dina penglihatanana aya panutup. Nah, maka ieu tetiasa diartikeun mandiri. Tapi tadi di awal di ayat ke-6 bahwa innal ladzina kafaru, bahwa kafir itu merupakan kata kerja yang merupakan keinginan sendiri. Baru setelah itu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan Allah menutup kepada hati-hati dan pendengaran mereka. Nah, waktu iman rahimakumullah, ayat ini memang kedah langkung apik ngemutanana tong dugikeun kepada kesimpulan sapertos orang-orang anu kayakinan Jabariyah yang geuningan manusia teh gumantung kuma Allah, nepikeun ka perkara-perkara anu leutik oge kuma Allah, gerakna lengkahna mapah nyaritana ge Allah. Padahal teh kitu, Allah Subhanahu wa taala tos maparin kamampuan jeung modal nu panggedena manusia teh nyaeta dibere kahayang. Kahayang anu paling mendasar nyaeta paman syaa falyu'min wa man syaa fayakfur. Tadi luhureun eta Allah Subhanahu wa taala boga kawasa anu leuwih gede. Walau syaa rabbuka aja'alna nasa ummatan wahidatan. Lamun Allah mikarsa pasti bakal ngajadikeun manusia teh kabeh sarua jadi hiji umat tu sarua. Muncek bahasa urang mah iman kabeh. Tapi Allah tos maparin kahayang ka manusia sok rek milih iman atawa rek milih kafir. Nah, ieu ibatimah rahimakumullah, lamun sederhana mah kapungkur ku Ustaz Sadikin Allah yarham kantos di ilustrasikeun aya budak ceurik, budak teh ceurik ditawaran hayang jajan gideug, hayang duit gideug, ceurik wae hayang naon atuh, hayang embung, hayang embung. Jadi hayang embung ya teh lamun misalna hayang embung berarti kan geus kahayang budakna. Lamun kurang sadaya sebatkeun yen maranehanana jadi kafir teh ku alatan Allah Subhanahu wa taala, berarti ieu teh intervensi Allahna jadi marane kitu teh. Tapi justru sabalikna ayat ieu mah nerangkeun Allah adil nepikeun ka teu maksa iman jalma nu hayang kafir gitu. Lamun misalnya ku ayat ieu disebatkeun yen Allah teh ternyata nu berkehendak sampai mendominasi manusia kudu jadi kafir, justru sabalikna Allah Subhanahu wa taala henteu ngadolim jalma lamun hayang kafir nya kafir we, teu dijadikeun dipapaksa kudu iman. Nah, maka wa rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala ngan ukur nganterkeun naon anu dipikahayang ku jelema. Nah, dina kalimatna khatamallahu, Allah teh atos nutup. Dina Al-Qur'an kecap nutup nu pakuat pakait jeung dosa. Saur Ibnu Jurayj aya 3 tingkatan. Nu kahiji mah nutupna teh nutup asal. Berarti lamun misalna ditutup mah aya keneh nu muka jeung bisa kemungkinan kabuka deui. Nepikeun ka aya bahasa ditutupan tapi melengi. Ai melengi gede leutik. Leutik, namun gede mah molong. Nah, melengi aya keneh anu kitu mah dina Al-Qur'an sebatna teh ron. Terus dina surah Al-Mutaffifin kalla barrona ala qulubihim. Justru lain kitu Allah menutupan kana hati-hati barrona ala qulubihim kana hati-hati maranehanana.
iman rangkeun tentang inna kitabal fujjari. Nah, catatan orang-orang durhaka loba dosa. Ai katutup ngan ukur sakadar kitu mah kemungkinan besar masih kena bisa ka. Nu kadua, ieu nutupna teh geus eueuh nu melenge acan. Dati tutupna teh rapat ieu mah sapertos dina surah An-Nisa ayat 155. Bal taba Allahu 'alaiha bikufrihim. Bahkan Allah teh nutupan kana hate-hate maranehanana teh ku alatan kakupuranana. Tak Allah teh paqalilan mayuk minun saeutik anu kafir sabab lamun hatena geus katutup rapat. Anu katilu mah tingkatan terakhir tadi mah katutup aya keneh melenge, nu ieu mah katutup rapat eueuh melenge aca, nu ieu mah geus katutup rapat nya dikunci. Geus dikunci mah hese lamun teu didobrak atawa dihancurkeun sakalian. Nah, ini seperti dalam surah Muhammad, am ala qulubin aqfaluha, atawasna dina hatena geus aya kunci. Nah, iwati imarullah naon nutupan hate-hate jelema nepikeun ka jelema teu daek narima hidayah ti Allah, tangtos iwati marhamakumullah hawa nafsu menyebabkeun manusia milampah dosa. Hawa nafsu menyebabkan manusia katutupan hatena teu bisa narimakeun hidayah. Dina hadis mabikeun disebutkeun inna mu'mina idza adnama nuqitat lahu nuqtatan saudaa. Lamun jelema mukmin milampah kagorengan kana hatena teh ngahideungan satitik. Terus kitu tah milampah deui ngahideungan deui kecuali lamun membikeun kamanehanna teh beristighfar nepikeun ka bersih deui hatena. Tapi lamun teu bersih teu istighfar leuwih ka teu bersih deui hatena terus nepikeun ka hideung hatena teh teu bisa deui narima jeung ngabedakeun anu bener. Tah eta anu disebutkeun qalla barana ala qulubihim teh dosa anu nepikeun ka ngolokot nutupan hate jalma nepikeun ka dibejaan kusaha wae oge di mana bae wae oge kaayaan kumaha wae oge geus teu bisa narima. Ai wa timarhamukumullah kalimat khatama ieu dina Al-Qur'an diwejakeun ayat 3. Di dieu salah sawiosna aya dina kalimat ieu. Ngan anu unikna ieu tentang permasalahan waqofna. Lamun wa khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Aya teh para ulama mah aya nu macana teh nepi ka dinya. Jadi Allah nutup hate jeung pangdanguna. Sedengkeun wa ala absarihim bisyawah mah jeung dina paninggalna aya panutup. Teh misah. Jadi panutupna mah eta teh padamelan manusia, tapi anu nutupan kana hate jeung pangdangu mah ieu Allah Subhanahu wa taala. Nah, ieu ke bakal beda nanti orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala sudah ditutup hatinya, ditutup pendengarannya, seolah-olah pada penglihatan yang merupakan jalan pertama masuknya hidayah itu manehanana geus nutupan sorangan. Lamun manusia sudah tertutup hatinya nya kitu teh rek dibejaan ku saha wae di mana wae ge moal bisa abus, moal bisa narima. Maka Allah Subhanahu wa taala itu bisyawatun aya panghalang dina paninggal manehanana. Manusia mah dibere otak jeung qalbuna jeung pamikirna jeung akalna. Kitu deui cepilna teh jeung pangdanguna. Beda jeung satu mah otak hungkul tanpa ada kalbu, tanpa ada pikiran. Pangdanguna oge urang sadayana mah nyambung jeung hate nepikeun ka bisa mengambil makna dari apa yang kita dengar. Tapi nu ngaranna sato mah teu nepi ka dinya, an ukur menangkap suara saja. Nah kitu deui paninggal urang sadayana ningali teh lain ningali hungkul, tapi bisa mengambil kesimpulan nepikeun ka urang terang mana nu salamet, mana anu picirakan. Nah, iwatu marhamakumullah, tilu modal ieu ku Allah Subhanahu wa taala selalu disebutkan bersamaan. Hate, pangdangu, jeung paninggal.
Nah, itu modal utama manusia mempunyai hidayah, menerima hidayah. Kalau proses dan jalan sementara alat untuk menerimanya saja sudah tertutup, sakumaha wae dikocoran cai, ai wadahna nangkub mah moal bisa katampung. Tapi lamun wadahna nampung muka nangkarak sakeclak oge kawadahan. Nah, maka iwati rahimakumullah aneh ku Allah Subhanahu wa taala dina ayat kagenap sarwa bae rek dipepelingan moal dipepelingan moal iman. Nah, sambungkeun kana ayat ke-7 lamun geus teu iman tetep dina kakafiran wayahna keur manehanna siksa anu kacida gede. Nah, insyaallah kita urang lanjutkeun dina ayat selanjutna. Qul qad hada wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.